Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, alhamdulillah urang tiasa patepang dangu deui ngalangkungan ieu kanal YouTube Capruk Radionet. Salah sawios kanal YouTube anu eusi kontena ngeunaan seni budaya sakudak sakedikna aya informasi utami nama hiburan bae kitunya. Kumaha kabar para wargi kaum dangu netizen sadayana, pamugi saha paosna sing aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala, sing disehatkeun kalih kula wargi lahir sinareng batin, oge sing hasil segala pamaksadan sinareng ikhtiarna nya. Boh anu usaha, boh anu nuju belajar, atanapi anu nuju ikhtiar naon anu positifnya, anu dinas segala rupi sing aya dina kelancaran. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, dina dangat ayeuna sim kuring bade ngamitembeyan medar carios dongeng nyambung anu dibantun tina buku karangan Bapak Usep Romli HM almarhumnya. Anu jejerna Bentang Pasantren. Ieu anu di awas sim kuring, nu di awas ku sim kuring ngasarna ieu terbitan kiblat nya. Terbitan kiblat. Mencaca kumaha eta si Ginggi lanjut keneh dipadarkeun. Oh, insyaallah lajeng keneh. Tah margi si Ginggi masih dalam proses penterjemahan gitunya ku sim kuring teh gitu, masih diterjemahkeun karena bahasa Indonesia. Nanging supados teu gantung nangun tebih teuing sim kuring bedarkeun konten. Ieu we anu tos sidik bahasa Sunda urang pedarkeun kitu. Jantenkeun tos beres terjemahanana tos diproses tayang deui si Ginggi tangke cara pondong sun teras Bentang Pasantren gitu sambil ngantosan narjamahkeun gitu panginten supados konten teras teu lami teuing medalna. Pamugi bahan katampi ieu carios anu dibantun tina novel karangan Bapak Usep Romli HM. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, sim kuring tekendat nganuhunkeun ka sakumna para wargi kaum dangu netizen anu sawapaosna parantos ngarojongnya ku manco terasina ieu kanal anu parantos nge-like-na ngabagikeun link-na oge anu parantos nyerat komentarna. Hatur nuhun pisan. Mangga kumaha ieu teh cariosna supados teu nyang kolong teuing kana waktos, mangga urang kawitan. Nanging sateu acana bade anu ngalangkung nyaeta ieu Dikocok Bandung Sari Rasa Istimewa. Basa usik rek ngepeskeun kararangge anu pating karayap kana awak. Leungeun karasa baal jeung cangkeweng sing sireumeun. Geus lila atuh da aep ngalentuk teh. Nalingakeun palang cukang tita tadi ngawaskeun engkang-engkang anu ting arongkang napak kancang dina cai. Panon poe geus ngaluhuran dapuran awi pangwetana. Tapi lebah dieu mah masih keneh hieum. Kahalangan kurungkun haur jeung genggeh sore. Kahalangan ku dadap cangkring jeung gandaria. Dieuk aep kakaler, kapengkolan jalan satapak lebakeun memunggang pasir. Simpe taya anu ngulamprang para wargi kaum dangu. Taya rentang-rentang sasaha, taya ringkang anu dianti-anti, nyaeta ringkang Imas. Nya Imas anu diarap-arap ku aep teh. Lantaran hayang tepung jeung Imas, aep daek tugur wahangan ti isuk jedor nepi ka wayah kieu.
Lantaran ngarep-ngarep Imas, Aep sanggup nahan cangkel, sanggup nyingkirkeun kakaluman, sanggup disacoan reungit jeung rametuk jeung digarayaman kararangge parodikom dangu. Lantaran hayang tepung jeung Imas, Aep wani ngabohong kalurah santri. Dadaku rek meuli mangsi logat. Padahal lamun kapikir tuning pirugieun wungkul. Malah rugi dina 2 perkara. Kahiji ngabohong teh. Sedang ari ngabohong teh nyadoraka. Malah saur Kanjeng Nabi ngabohong teh mangrupa salah saiji ciri jalma munafik. Disagigireun jalir janji jeung nyelewengkeun amanat. Nu kadua na tambuh laku micenan waktu tepuguh. Tah, anu kieu oge sarua dicela ku Kanjeng Nabi. Pikeun umat Islamah komo budak ngora pantar Aep. Waktu nu kudu dismangpaatkeun bener-bener sangkan teu malindes ka diri sorangan. Sabab waktu teh teu beda ti pedang seukeut anu baris ngancam sing saha anu ngamomorekeunana. Al waktu kas saif. Nah lamun seuk cicing mah di pondok meureun sorogan moal tinggaleun, salat duha moal burung kalakonan, seseuhan sahunyud tangtu kapigawe. Yo. Aduh. Balukar ka jorong ku nafsu teh yo. Teu make perhitungan. Ongkoh percaya teuing ka si Padil aing mah. Nu mawa beja pajar Imas rek nyeseuh ka Ciporang. Siang hilang geus kacontohan minggu tukang maneh teh nyarita. Cenah Imas rek ngalatomat ka sawah girang. Tapi buktina mah henteu. Aing mah percaya wae teh ka si Padil. Aduh. Para wadi kaum dangu, Aep ngawaleh sorangan. Ras manehna inget kana obrolanana tadi peuting jeung Padil. Sumpah Aep. Moal nyalahan dari model basa eta ieu mah ye. Yakin ieu mah. Cek si Padil eta peuting tadi. Sababaraha kali nyebut sumpah bari leungeunna teu eureun-eureun nyasaran palang dada. Neangan entung jelap. Mana tuh rok teh? Eueuh nya. Kamu teh dia gitu. Neangan naon sih, neangan naon? Neangan kuntung. Oh, Eueuh. Naon? Buntung. Kuntung. Lain ya. Harita ge lain anak ngabohong. Tapi Imas bolai init. Sajungjungan pisan manehna teh. Geus saya gijing-jingan naon. Ngan eta dadak-dadakan di piwarang ku nyaina nyambungan kanu hajat tuh. Mana tuh nya rokok teh? Naon sih? Hayang ngarokok. Haseum ieu. Kela atuh urang aing ka warung heula sakedeung lah. Ke geurang si Hasna tuh. Si Husna. Heeh, eta geurang si Husna. Husna. Hei. Daon. Kadea. Ngecok rokok lu kan 2 batang dia. Aduh kamari ge can dibayar. Kela gampang kadikeun. Ieu me dongengna lanjut bro kade. Rokok naon atuh? Rokok naon we atuh? Nu aya. Aya 555 tuh. Geus eueuh aja bae. Tah. Padekeun. Ya, dah rokok. Sok, rese teh ngomong naik deh. Maksud teh kira lamun anak ngabohong saja batong dipercaya seumur hirup teh anak sanggup pulangkeun deui rokok 2 batang ieu sok. Naon kalau kaseri eta Atuh sugan teh sanggup naon anggar mulangkeun 2 batang malah aing. Atuh dari dieu Geus bae. Ari anta beja ti saha atuh? Hah? ngadenge sorangan ya teu nginjem celi batur. Tadi basa anak ngaliwat ka pipir Pondok Kidul nya ye. Imas nyarita ka Nyi Hasanah ngajak nyeseuh ka Ciporang tah. Oh, daekeun nu diajakna daekeun teh. Daekeun atuh. Tong beurang teuing cenah kitu seseuhanana teh panrea. Oh, heeh. Sawe nu rek ka dari tu. Nya meureun sakomplotanana.
Komplotan. Heeh. Besti nah kitu besti. Apa tuh besti? Besti. Besti. Sakomplotanana. Nyi Hasanah, Nyi Atin, Nyi Juju. Lamun bener. Anak rek nyawa jomba nganjing cai euy. Tapi kahade anta ulah geruh ka batur heuh. His, nyapira kudeui atuh. Anak ge boga pikiran. Era kuroko budak batang yo. Malah lamun teu lebar ku hanca sorogan mah hayang milu. Montong atuh. Geus. Alus informasi teh euy. Kaing rek siap-siap Rek nganjing cai aing. Rek jadi anjing. Rek anjing cai. Geus atuh flashback na sakitu. Anu ngadongeng Oh, geus. Oh, ya. Sok atuh ayeuna baris ayeuna eta mah borolan kamari eta mah. Oh, ayeuna nya. Heueuh sok ayeuna. Caritana geus baik di ka ayeuna. Sok. Present. Kamari mah pas. Pas present. Heueuh lain kitu ieu. Moha ayeuna ge Imas dipiwarang dadak-dadakan cara basa ti heula kitu mencaca ya. Nya teuing atuh. Tapi da asa eueuh. Nu hajatan poe ieu mah euy. Ke pasar boa. Mau nya teuing da lain poe pasar ayeuna mah yeuh. Atawa dicaram nyeseuh jauh-jauh teuing kitu. Ya lain kahayang teh lamun teh tulus heuk siapa dia teh hidang ngabejaannya. Ame kuring gancang balik kitu. Moal wahyu teu puguh kieu saya lila aduh. Maha ya. Itu naon Itu naon macaca ya. Mana? Itu anu ngaborelak di bumbungang tuh. Heueuh. Eta boa Nyimas tah. Heeh nya. Heeh tuh datang tuh. Aduh ieu dadamnya sabunga ki asa ngoleab ki ya. Aduh eta panon miting ngecep-ngecep gitu eta. Atuh eta nu ditungguan pan atuh Nyi Imas. Aduh. Keke tapi eta mah bedus. Babenjit eta mah norek ngarit eta mah. Aduh, norek ngarit. Aduh. Baru geus arep-arepkeun nya. Heeh. Aduh. Lain di kieuna. Parawari kom dangu. Aep keuheul. Barang anu datang teh sing horeng barudak urang lembur. Rek ngaralajukut ka sawah. Ngabring bari kara kawihan. Anu ngaborelak teh sing horeng aritna anu katojo ku panon poe. Luk aep etah tungkul deui nuluykeun hanca milang engkang-engkang. Breh katingali kumanehna dina beungeut cai Imas keur imut. Nembongkeun kempotna anu kempot liwat di kempot kawas liang undur-undur papasangan. Aduh Imas. Aku melihat wajahmu di atas air. Imas. Aduh, antosannya sing sabar. Imas seueur keneh pidameleun. Di bumi seueur keneh pidameleun, Kang. Kitu cenah sorana halimpu. Laun. Tapi mampu ngungkulan kresek dang daunan anu katebak angin jeung seahna balungan. Nuju naon keneh atuh? Nuju masak? Nuju ngawasuh wadah? Segala rupi bae. Nya masak, wawasuh wadah, nyayagikeun tuangeun kangge abuya, mantuan Umi baras beres. Apaan aya bimuah atuh? Ku bimuah bae atuh. Imas mah enggal ka Ciporang ka dieu. Sanes badenya seuh? Badenya seuh? Diwantosan ke Kakang ya. Upami siang teuing mah engke moal ka Bujeng Garing, Kadah diiciskeun deui sawangi. Awon sok bau hasem cimeuting kitu. Mohon bade ieu oge. Kasa kedap deui. Aya carang kabutut ngaleng-leong palin. Kalangkang beungeut Imas ngiles. Engkang-engkang buriak nyarisi. Aing mah naon atuh ieu deui nu ngaliwat ieu carang kabutut. Aduh, jadi buyar ieu lamunan ieu eta. Duh, eta pameunteut dina cai jadi buyar alah. Duh, naon mah caca? Itu tuh baru tuh. Itu baru tuh. Tuh. Heeh nya. Aya nu ngaborelak deui di muang pasir tuh. Saya tak euy. Satu wawu da saya mah mun kur ngadongengkeun ieu teh. Kira-kira. Eta mah awewe kolot atuh diiringkeun ku barudak nu rek nganterkeun eta mah kawasna. Nu rek nganteran eta mah aduh. Saha kumaha ieu teh? Heeh. Mun eueuh bae mah leuwih hade balik we
aing mah teu ari ngadaguan jalma anu biheung datang biheung moal. Para wari kaum dangu selekit eta aya rasa nyeri, rasa keheul, pabaur jeung rasa asa diteung-teuinganan ku Imas. Ih, duka Imas mah teneng teuinganan teu sing. Aya sora anu teuing ti mana jolna. Bongan salira eta mah Ambon sorangan. Naon cenah bieu teh? Naon bieu teh Mas Caca? Salira cenah Ambon sorangan eta mah aep eta mah. Ambon sorangan. Da urang lain urang Ambon. Maksudna teh Ambon sorangan teh eta naon teh gede rasa gitu. Oh gitu maksud teh sugan teh Ambon sorangan. Da urang Ambon mah rea di ditu. Oh keke nya meureun. Meureun aing teh Ambon sorangan nya aduh. Kuring teh ngarep-ngarep Imas. Nu di arep-arep boa teu nyaho-nyaho acan. Ah lain boa ketang pasti teu nyaho-nyaho aya nu ngaradago. Pan kenal gitu acan. Karek tepang saliwat-saliwat. Eta cek sora anu teu puguh teh semua ngece. Barori kaum dangu aep ngahanggeu. Kapeupeuh mamaras. Memang bener wawuh ge acan jeung Imas teh. Karek nyaho bungkul yen eta nu awakna jangjing leutik nu pipina kempot anu dilakna matak deung deleueun putra bungsu pangersa anu karek mulang mentas ngulik ilmu qiraat di hiji pasantren Kamasur. Para wari kaum dangu mimiti tepung teh harita kurang leuwih sabulan ka tukang. Poe Jumaah aep moal poho. Aep jeung si Padil rek ka pasar nyiar kitab. Amprok jeung Bimuah rencang nyaina tas balanja bareng jeung Mojang anyar pinanggih. Ada. Oh. Suasana pasar ya teh. Jalan ke pasar eta geus si Padil eta. Kakak nanyakeun atuh. Can siap kumaha teh? Iya atuh. Ameh puguh suasanana. Oh iya. Ayo orang ke pasar. Para warga kaum dangu mah geus apaleun teh ka pasar teh kudu nyebut teh. Aing mah ngajak ieu ka si Padil. Jai geus nyaho atuh. Oh, geus. Aduh, hayu atuh. Barang leumpang. Oh, ni pan keur naik sepeda. Mata kompak. Aing teh keur bonceng. Kala. Tulisannya naik sepeda atuh leumpang tuna sepedana. Oh, tuna wae. Tuna. Mau atuh naik sepeda segala. Yuk. Nah, ka dieu leumpangna ya. Sok ayo tuturkeun aing. Ada aing nyaho jalan ke pasar mah tuh. Nah, ka itu tuh. Oh, dia mah jalan ke mana ya mah? Ka mana ieu pasar? Ieu mah ngaron rek ka pangangunan doma tuh. Kumaha sih? Loh, ka ditu jalan ke pasar mah. Ayo ah. Ayo. Ih, jeung salah jalan segala. Rame pasar teh geuning. Nya puguh we atuh da. Tempatna nu dagang jeung nu balanja atuh. Naon. Kalau sing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Para wari kaum dangu harita Padil mere salam. Anu ngawalon Bimuah. Nyi Mojang ge milu nembalan jigana. Ngan teu kadenge ukur nguntap bungkul. Bibirna nu ipis ambucuy sabelah rada digegel. Semu ngawet tapi nambahan sari. Tungkul manehna ngome-ngome cindung nutupan amis cauna nu ririaban. Saha eta euy Del? Bimuah. Pira ku teu apal. Pan mindeng di pentahan cai. Ih, lain eta maksud aing teh. Lain nanyakeun Bimuah. Eta nu maranganana saha? Nu maranganana? Can nyaho barunya. Eta teh putra pangersa teh Imas Patona. Imas Pantona. Patona. Imas Patona. Sugan teh Imas Pantona. Sok saliwang kitu teh. Wah. Lamun seug antang ngadenge Imas maca Quran. Wah, geus we ngudu peruk tah. Yo, sarerea ge ho.
kaasup lurah santri basa parang ngadengekeun. Kumaha? Pokokna mah. Nu balik atuh. Tuluy kaedanan kabeh tah. Maksudna kasurupan gitu kabeh. Astagfirullahaladzim. Kaedanan kabeh nyaho kaedanan nyaho teh mana? Maksudna? Iya terkesima, terpesona. Oh, iya. Astagfirullahaladzim Gusti. Cicing atuh maca saya. Aing keur iya. Jadi eta nu diaromongkeun ku barudak teh. Aduh, pantas atuh euy. Ana mah karek nyaho. Heueuh meureun we da ngaron cicing we di lembur sampleng-ampleng atuh. Heuk bae teu kabagian acara mapag basa Imas sumping. Eta pangersang ayakeun syukuran pan. Kabeh santri diondang murak tumpeng bari sakalian ngabandungan kata pisan anu karek mulang tolab ilmu. Tah di harita teh Imas jadi bukur catur ya. Keur tegep tuh tingali turug-turug sora. Si geureleung bae sugan mah. Anak kumaha ieu teh? Geus uluk salam kalak ngobrol we duaan. Kumaha ieu teh? Dicuekeun bibi teh. Kala cicing heula atuh bae ieu teh can beres dialogna emang bukuna kieu. Kala ngajanteng we heula di dinya. Heuh atuh bi kela atuh pan can beres dialogna. Aya sugan teh kalak ngarumpi. Ya cangkeul ye nungguan ye. Kela tungguan atuh. Terus nyampe ka mana bi teh? Tah kadinya tah baris eta tah. Ya, Padil. Padil ka mana deui? Itu ga kalak nempoan stiker. Kadieu lah can beres aing ngomong. Eta ya stiker alus. Kuah. Lain nyambung nu tadi ye. Anak teh keur di lembur keneh pan. Hanjakal kacida teu milu nyaho kaistimewaan sora mustika pasantren euy. Aduh eta kumaha? Jeung Nur Aisyah Jamil kira-kirana kumaha tah ya? Nya jeung si eta mah sabanding lah. Ya, da Imas oge salian ti maher qiraat sab'ah katut riwayat-riwayatna teh ceuk beja maher ngalagu qasidah deui. Oh kitu. Lagu perdamaian apa teu? Nasidaria. Tah teuing eta mah teuing teu nyaho. Eueuh atuh dina bukuna ge naon eta bieu? Eta teh lagu anu ngehits kasidah nasidaria apa teh nasidaria? Teuing geus ieu. Nya kitu pokona model Nur Aisyah Jamil jeung Rofiqoh Darto Wahab bareto. Aduh bener surup kana tangtungan euy. Aduh kitu paku ciwesna nu duaan para dikum dangu. Aep ngalieuk ka tukang bet kabeneran. Itu ge keur parngalieuk deui. Atuh jadi we kungsi papelong-pelong tetepan amprok sakilat kolebat tapi ya Allah eta nu sakolebat bet nimbulkeun rasa teu puguh surser tina sirah kana tungtung sukuna aep rasana naon atuh eta teh asa karek ngalaman panas nyaliara saluar awas kawakrek muriang mun manjang mah aduh ngus atuh aduh mancaca tatapannya mancaca tulisnya Gusti para warikom dangu manehna gancang malik deui terus nyeret ka bimuah nepi kanjek ngajarig jeung eta bimuah bari ngareret ka aep serengeh bimuah seuri ngan teu kebat kaburu dikenyang ku Imas pepeuteuyanana katenjo di jembelan. Aduh alhamdulillah naon dia itu melong. Iya melong, aduh alus. Jadi apa pelong-pelong? Halusna kumaha kitu? Repok lah. Teu no kencang. Ai teh. Aduh. Tinggal atuh euy. Monggo atuh. Uni GR kitu lah. Aduh, ka mana itu? Itu geura eueuh. Majar tadi hayang ditanya cenah si Bibi teh. Iye. Ayo urang neang kitabkeun ka pasalin. Ayo atuh. Aduh. Bring eta duaan lempang deui para warikom dangu. Lempang na teh ngadak-adak teu purun. Asup ka pasar beuki teu purun pisan. Geus aya di los tukang kitab mah komo ka teu purunan teh beuki ngahujud. Hayang sajungjungeun balik deui nuturkeun anu bieu marangan anu bieu. Malikeun heul atuh eta aep ka si Padil ngadon hayoh mulak meuli kitab nanyakeun hargana meuli mahan teu. Iya toko kitab teh ya. Mulon maneh siga gelisah gitu atuh. Anteu hayang gerak nepi ka mananya? Naon? Eta nu lempang tadi. Mang,
Udan. Ieu sabaraha ieu nu ieu? Ieu tah. Duh. Kanoy mah ieu. Oh kita beta. Nya. Oh itu mah ada lumayan eta teh. Ya Sabaraha lumayan teh. 20.000 eta teh. Waduh, ini awis geuning. Ari ieu bandrolna ieu. Sabaraha ieu? 200.000 ieu. Mohon. Mohon eta teh abdi salepat ngetik seueur ting nona. Jadi nu leres mah teh 20.000. Oh gitu. Apa tokopian ieu Mang Ding? Wah sami wae eta teh. Sami wae dan nu penting jasa diaos gitu. Mang teu beunang kitu ye. Saya eta. Surat di mana eta? Naon? Nya eta bieu teh menang da surat saya eta. Oh. Mun kadongeng eta mah. Ini makan duaan di dia eta jeung ieu jeung baturan saya ieu mah. Oh. Aduh sih. Aya suratan ketinggalan gitu. Moal mah dijanten moal. Dia buru atuh ah. Kela ya alus ya bu kitab ya. Kitab naon sih eta? Coba tinggali kumpulan masakan Chinese food ah. Naon atuh? Maneh kakak neangan. Kembali atuh. Kumaha jadi teh sakitu lah hargana? Coba ada canyawa ada tadi gua itu. Nya 25.000. Alim 20.000 cekap. Oh. Geus lah kewe deui ah. Maneh mah. Hanya kali tungguan aing mah. Yang beli mah teu jadi deh. Bu atuh kancang meuli kitab deui naon atuh aya deui teu belieun. Heuh teh neangan Riyadus Sholihin. Atangan tapi duitna mau pimahieun itu hargana tuh teuli katempon. Lahu tah ya. Make jeung hayang kitab gede segala. Alfiah get lain can tamat maneh mah. Boro-boro Alfiah. Sarof, Yakulu, Lamiyah jeung Ibriti ge poho deui ah. Ukur jurumiyah we wungkul meureun rada apal teh tuh. Atuh ngarumasakeun can wawuh ilmu alat mah atuh tong waka kawanianan ngambah kitab bahadag atuh. Lain satadina meh kitab hadis kaitung sedengan kitu. Disorogkeun sautak saeutik teh ayeuna keneh. Hitung-hitung naratas pijalanan sama meh mancal kana kutubus sitah gitu. Pasayagian sanunya ho katuliskeun malaikat ana jadi jadi ajengan. Nya alus kitu nama bener. Masa mata-mata masantren lamun teu boga cita-cita jadi ajengan, bener teu? Oh, tah model barudak sakola hayang jari di menak jeung baruga gelar sajana lain. Oh. Tapi lain tapi ngan susah geuning euy. Ngahontal gelar ajengan teh hese. Kumaha kitu? Leuwih susah batan barudak sakola ngahontal gelar sajana. Tatangga anak contona tah Kang Musa 17 tahun masantren acan kasebut ajengan sangkilang geus ngawuruk. Geus boga santri nu ngalong-ngalong bae mah. Nah, ari baturna sasakolaan di SMP ayeuna rata-rata geus doktorandes. Paling copel BA baroga pangkat. Komo meureun nu syaratna syarat model anak ieu mah jadi tukang maca telekin oge kawilang untung ya. Jadi naon teu kudu dipersoalkeun. Ukur rumbe nu kitu mah teu kudu dipake ngarasula. Nu penting mah urang bisa ngamalkeun ilmu dina jalan nu dipikeridok ku Allah. Ya amin. Boro atuh. Naon sih? Itu anu pikiran anak nu tadi wae tuh dah. Eta teu milih kitab geus aya ulasna kitu nu dibeli mah ukur 4 siki. Kumaha sih atuh? Jadi ieu nu 4 siki wae nak dibelina ya. Nya lah geus. Tah, nya geus atuh. Kuring ieu nya kuing lah, ieu titilu ya. Maneh hiji. Nya geus uing ieu hiji lah, sok. Kitab Arifis kieu ya. Bae lah. Sabangsa burdah we. Tijan daruri jeung kitab-kitab wirid ya. Paling tambah pamali ngelantok ka elos kitab begitu. Aya. Mang, isbarahan ya kabeh. Oh, eta. Janji ada 10.000 kira sedap. Baca 7.000. Jadi kena 55.500 ya. Iruit aya. Iya. Ya non. Nyesok mang. Kayalah. Mun geus ana jadi ajengan sabatae diborong tah kabeh kitab anu karana kawas dina lomari ajengan teh tah moal asa-asa sok. Geus lah. Manggeus. Montong jauh teh ngalamun. Geus beurang ieu bisa tinggalin jumaahan. Wah, tinggalin jumaahan atau tinggalin? Geus ayo balik ah. Jeung lapar ana mah deui. Lapar beuteng atau lapar hate? Ari kitu naon Pira ku beuteng mah geus lapar deui. Tadi isuk-isuk liwat sakastro ledis jeung remeh-remeh nalin. Ari eta naon make yang lebut lapar hate? Santena bae tas panggih jeung anu dicindung tah. Anu dilakna gurilap, nu imutna ngandung semu hate sok ngadadak ngolowong. Lapar lain hayang dahar tah mah tunduh lain hayang sare. Sia mah. Geus ngalaman kitu. Acan sih. Beja deui we ti santi kahot.
Tapi apaan ana sautak saeutik diajar ilmu faal ti Kang Mastur. Teu nyaho kitu-kitu acan mah atuh piraku. Ah, sia percuma euy. Bener ilmu paal oge. Moal dipercaya. Ari ilmu nu 12 pan acan ngecagkeun dongeng nama. Kalau di kaum dangu. Rupina cag heula ieu carios. Bentang Pasantren. Karangan Bapak Usep Romli HM nya almarhum. Anu biasa nama sasari nama mangrupi carpon karya anjeunna teh anu sok dipeda dina segmen carpon dongsun aya nama novel karangan anjeunna nya janten rada panjang cariosna. Nanging sapertos biasana carios karya mantena religius janten maksudna sok aya aroma gitunya, aroma santri, aroma pasantren, aroma anu agamis gitu maksud teh. Kumaha carios salajengna mangga antosan medalna dina lajeng cariosna. Sim kuring teu tenda dihapunten wireh seueur kakirangan sareng kalepatan dina bedarkeun ieu carios. Boh bilih anu kasabit nami nuju alit kasebat asma dewasa eta mabongkar resan bae sanes kaing haja-haja. Pamugi sakudak sakedikna sasieun sabeunjeureun aya hikmah aya manfaat utamina hiburan tina sakur konten anu dipedarkeun. Sim kuring sajamit mundur. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam baktos.